sing sarehat nu bermabok nu suka menonton channel ieu sing dibarokahkeun milik rejekina sing dilancarkeun segala urusanana hajatna dikabul. Oke guys, kembali lagi sareng abdi ya, Kang Asep ya, asal Papua. Kumaha sarehat ya sadayana saudaraku atau baraya atau CS gitu. Selamat sore menjelang hari Minggu atau malam Minggu dua weekendnya lah sing sarehat nu bermabok nu suka menonton channel ieu sing dibarokahkeun milik rejekina sing dilancarkeun segala urusanana hajatna dikabul sing dipanjangkeun yuswa yuswa anu barokah. Ini bekal ibadah. Aduh, lagi santai ini minggu malam minggu. Mungkin teman-teman sekarang udah siap-siap mau main kesana kesini. Selamat menikmati malam minggu. Jangan lupa bahagia we lah. Kalau gitu aja abi mah. Jangan lupa like, subscribe channelnya Sorangan Babas, komen ya. Semoga terhibur. Mohon maaf bila ti abi aya kata-kata kurang enak. Da abdi mah sanes ieu ngahibur atau bercanda ngobrol lah, sharing, saling mengisi. Oke, check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe channel Serangan Babas.